Tim kuring tengah bahas Ramadan banyak ya, ternyata pas dibahas si para ustadz di awal gitu. Tim kuring percantan jamaah masjid Al-Ikhlas itu pas para makfum diperkawis kumaha kewajiban-kewajiban tentang Ramadan. Tim kuring bade ngebahas tentang naon anu tersimpul dalam ibadah Ramadan, yaitu tentang pembinaan atau karakter building, pembinaan attitude. Jadi Rasulullah di hadis ayat kalimat wa ini mru'un qatalahu aw syatama falyakul ini sha'imun ini sha'imun. Lamun urang keur saum heuk aya nu ngajak ngesang gitu. Ngajak pas ya qatalahu ngajak pasea atawa syatamahu ngahina dikeun kahinaanna mancing emosi si Rasulullah fayaqul inni sha'im ucapkeun eta jalma hampurang menuju saum sok sanaos parentahna parentah verbal eta verbal teh parentah tulisan tetap wajah kedah ngiringan nih pak, soca kedah ngiringan, gestur tubuh kedah ngiringan, intonasi nada atau napi infeksi naik turun suara ya kedah ngiringan. Ulah kenaik rasa teh bejak kentel sahur ayat batur wajah pasya mulang cangke lain tuan ni oh ini soimu nah gitu lain tuan ni kur sahur kur teh sami banyak sok senajan nyebut ini sok imun tapi wajah nama terpancing gitu. Nah iya hadisnya pak, hadis anu tersimpul dina eta hadis pendidikan tentang attitude, tentang karakter, tentang adab gitu. Di antawis bentuk adabnya iya pak, jadi kayak pak ari adab akhlak karakter teh tingali dina bahas rat teh kecapna kholako akhlak teh tina kecap kholako merangkali aya nu terang ke dina surat naon anu aya kecap kholako hayang hadiah naon anu aya kecap kholako surat naon awaskeun ayatna enak hayang hadiah ibu-ibu ingat surat naon bu? Al-Falaq. Kumaha? Qul a'udzu birabbil falaq. Teras? Min syarri ma khalaq. Khalaq. Kedua surat naon bu? At-Tin. Al-Alaq. Al-Alaq aya iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Nabi eta seurna seur kana. Khalaq teh hartosna naon Bapak Ibu sadayana? Khalaq teh hartosna menciptakan, ngadamel ta. Patarosanana akhlak, attitude, karakter, adab naon maksudna awal katana teh nyiptakeun. Berarti akhlak teh kedah di ciptakan. Mung si para ulama aya akhlak tabiiyah. At-tabiiyah teh tabiat. Qodratna sama kitu. Anu kadua aya akhlak tadribiyah. Akhlak anu dilatih. Bapak Ibu tangtosnya tangtos ka bank syariah. Terus bae moknya. Bank syariah tangtos Bapak Ibu? Tangtos. Pas urang bade lebet saha anu panghuna nyambut? Satpam. Saha nu panghuna salam? Satpam. Kumaha kedana si Rasulullah? Idza laqitahu fasalim alaih. Lamun anjeun nepungan hiji jalmi, ucapkeun salam ka eta jalmi. Kedahna mah ceuk hadis urang heula nu salam leres. Ieu mah tibaliknya. Satpam balik ieu leres. Assalamualaikum, selamat siang Pak Haji. Tas kumaha? Dari rupanya bantu cek orang teh badai kaci es terang cs bu
CS, sanes, CS sanes balak, tapi customer service. Ku satpam teh dipang mencet ke leres. Teras cana, nomor antrian dipasihkan, diantir ke silakan duduk pak. Tunggu sebentar antriannya, cek orang teh gagang bangnya, tinggal mencet, tinggal nyanak, tinggal calik. Tapi satpam masihan, service excellent, service anu luar biasa. Pata rosa nana, nalika satpam uih ka bumi, nah gitu teh kagarwana. Selamat malam, selamat sore mama, bapak pulang, gitu. Pak, gitu deh. Ya, terus orang teh lebet ke CS. Kan CS kesannya banyak, masih Riana luar biasa. Walaupun Rami tetap menjaga senyum. Mulut agar tetap tersenyum, wajahnya tetap dari yang padahal jami anu peyante mungkin goreng agak, tapi tetap anjina teh berusaha untuk tersenyum. Pertanyaannya, nalika eta istri customer service mulih ka bumi, nah gitu teh kacarogena. Pas bapak uih teh, selamat malam bapak di rumah ke surgaku, gitu begitu deh. Lamun teu kitu berarti eta teh sanes akhlak. Da akhlak mah di mana wae sami akhlak mah kitu. Napa? SOP anu didamelkeun ke perusahaan teh eta teh bahasa pendidikanna mah at-tadribiyah. Kitu sedang membangun, melatih attitude kumagi kontrak masa kedap nya aya nu kabangun attitude-na, aya nu teu. Jadi aya nu ngan saukur life service sungguh eta mah kitu. Nah, ari akhlak mah naon? Akhlak mah spontanitas kitu. Saur al-jurjani dina at-ta'rifat. Al-akhlaq wa hayatun lin nafsi allati tasdulu biha al-af'al. Bisuhu latin wa yusrin. Bigoy dihajatin ila fikriyun warawiyatin. Akhlak nyata keadaan hati yang di hati tersebut muncul perbuatan, ucapan, perilaku. Bisuhu latin wa yusrin dengan sangat mudah tanpa membutuhkan pikiran. Tak kadang mikir apa? Eta namina akhlak. Nah, atama tos kabamun. Ngapa muna kumaha dina hadis Rasulullah terkesan membangun diawali dengan memaksakan. Taros banyak, ulah orang kali, urang lah. Kan urang teh pernah ngorak nih pak. Kita pernah muda bu? Pernah muda ya bu ya? Pernah orang kali ibu? Atau langsung diiki agung gitu? Hal itu lah kan, pak tersesim kuring nalika bapak ibu urang, kapung ku didiku sepuh urang, rawas tuh pak. Nyaman tuh mana? Nyata, hese, cepretnya kebungkur rumah, teh sholat, alungkun kemana? Kabalong, terus tak jajan di sekolah, wah pokoknya mah tegas orang tua kita. Dan fitrahnya tidak ada anak yang nyaman ketika Allah, ketika kita didik karakternya teh ayah. Coba gerai orang canak filosofis. Karakter teh dina tegak bahasa Yunani dina karasein. Karasein teh harusnya apa? Harusnya ukiran. Kai pak, kai jati teas diukir. Ukir aku mana? Penuh dengan kelembutan untuk perasaan pak. Satu rasa nama tata nya dipahat gitu. Dipendek muka kulitna, muka kainna. Orang kali dibangun karakter, sami pa diukir etate, di pek-pek nyeri mah, nyeri. Orang kali mah yang lawas, tapi tinggal diengke saat terus beres proses mengukirnya. Beres ya, muncul jantan gigi produk yang bernilai tinggi, ukiran jati. Seberapa tangguh apa? Awis. Lamun orang terus beres, ngerti di karakter kamu orang kali, antosan ke terus ageng murang kali bernilai tinggi sanes ngan saukur dunia akhirat kacana pak dikeun ka aya hiji sepuh anu ujug-ujug naik ka surga VIP
Padahal amanatnya biasa-biasa. Ternyata ieu teh saha berperan aktif murangkalih. Dina tiap sholatna bapak kapasihan pahala. Ibu oge sami. Dina tiap sedekahna bapak kapasihan pahala, ibu sami. Padahal bapak ibu teh sedekah itu. Semua amal soleh amal anak kita, hasil didikan kita itu pasti auto dibuat pahala. Maka teu aneh sepuh langsung ka VIP gara-gara orang kali. Eta rokok di mata sengguring. Sengguring ngabahas dengan ayeuna saperkawis bagian kecil akan tapi sub sub tema sub judul dari pembahasan bab akhlak. Mengetahui dan deteksi penyakit.